Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan wa syukralillah wa ala nikmatiz zahirati wal batinah alladzi amarana bi ittisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah fid dunya wal akhirah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wa amala alladhi yubalighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ikatan cinta ayana STTPG ngan beda versi ya, versi syar'ina. Tidak ada kehidupan ini kalau tanpa cintanya. Cinta Allah yang dimaksud. Bersyukur atas nikmat umur urang candi kalubur. Berapa juta manusia yang wafat gara-gara wabah. Berapa teman, saudara yang pupus gara-gara virus. Berapa orang yang mati gara-gara pandemi. Berapa teman seangkatan yang sudah wafat gara-gara corona. Bersyukur karena cintanya kita masih diberi umur. Diukur, diatur. Maka gunakan hidup sesisa kuota usia pakai tafakur, berfikir, tadabur ekstra kembali membaca, tadakur merenung, nu berat mah tasyakur. Bersyukur atas nikmat umur. Kita belum dikubur. Berbahagia. Jangan lupa bahagia atas nikmat usia yang entah berapa giga lagi. Jangan merasa sehat, ngorakene geulis kasep segala aya segala boga, harta tahta wanita kuota Toyota, jumlah anggota, boga imah di Merikarta. Punten, syarat mati tidak harus tua, sakit dan miskin. Semua tahu. Emeril, putrana gubernur itu masih muda, kasep, kuliah karek beres, rek kuliah deui maot. Mang Oded sebelumnya indah wafatnya di masjid, sok ke masjid sebelum dikemasjidkan. Da maot jelema mah tergantung kebiasaan. Nu biasa ke masjid nya maotna ge jiga Mang Oded di masjid. Nu biasa tiktokan insyaallah. Maotna ge keur kikituan. Da kapungkur mah Kang Haji tiktok teh di lebuan atuh. Aya nama dimusikan, di kameraan. Rudet keur tiktokan Izroil sumping Noel balik seteh. Saci anyur saya mautna keur tiktok. Apa ti mana eta ambulanna beda titeu. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah, memohon kepada Allah wafat dalam keadaan husnul khatimah. Tapi nggak mungkin kalau nggak ada cintanya, maka cintanya harus diikat. Da KBG boga insting garijah fitrah untuk mencintai. Ibu sok adat-adatan mun salaki telat badik. Artinya apa? Ibu butuh perhatian. Ai perhatian mah bagian tina cinta. Ngan awewe mah sok rudet, Pak.
Urang teh ana rusuhan ngagas balik teh dan teleponan wae ngaweaan wae minta video call wae. Rek nepi kumaha tuh diganggu wae mah. Aing geus nepi ka imah sare we geura. Rudet. Tapi itulah fitrahnya. Khalaqad dzakara wal unsa. Allah khaliq yang diciptakannya makhluk. Allah menciptakan makhluk berpasang-pasangan. Ada laki-laki, ada perempuan. Dzakara wal unsa. Tabiatan satta. Tabiatnya berbeda. Kalau perempuan cerik. Ningali ikatan cinta si Andin hese ngajuru ngilu bebeten nepi ka busiat mewek. Ningali si Aris Indit jeung si Lydia kakak Fadokia kabeh pro kasikinan. Sensitif dulur lain wauh henteu rudet heueuh. Cerik. Budak labuh cerik. Garo singsat lain meuli betadin meuli tensoplas. Cicing wae eta budak tidak gor getihan tarang. Lalaki mah beda karakterna. Gabrug letak bocor kene tensoplasan ngocor kene bawa ke rumah sakit. Ari lalaki cerikna iraha Ustad. Cerikna pas mayar kasir rumah sakit. Duit tinggalin. Maka tidak ada ikatan cinta kalau tidak memiliki persepsi terhadap perbedaan karakter. Maka tema di awal ikatan cinta itu harus siap dengan berbeda-beda tapi bersama-sama. Tulis yang quote di grup WA masing-masing. Berbeda-beda tapi bersama-sama. Maka Allah ciptakan Adam dan Hawa yang diikat dengan cinta. Lain Adam dan Dadang, lain. Enak kerusum Pak. Khalaqad dzakara wal unsa. Allah ciptakan laki-laki dan perempuan. Tabiatan satta. Tabiatnya berbeda. Kenapa dasarnya ini dulu? Biar mengikatnya enak nanti. Yang menjadi syarat ikatan cinta itu fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Harus ada saling memahami kelebihan dan kekurangan masing-masing lalu dimafhumi, dimaklumi. Tidinya sakinah, tenang. Apa ada fitrah awewe mah kitu mun aya masalah tong saruana. Mantap Umar bin Khattab sering meminta maaf kepada istrinya walaupun posisinya benar. Jadi mun aya masalah berat barudak lalaki ya, bapak-bapak para suami kalau ada masalah berat cepat bawa ke istri akan selesai dengan otomatis karena istri mah nggak pernah salah. Sok gerak aslina istri mah nggak pernah salah. Lalaki nu salah wae mah. Maka kenapa cintanya mengeluh? Karena tidak mengallah. Kenapa mengikat kan rasa dengan istilah cintanya lelah karena tidak lillah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Ibu milih salaki karena kasep tidak akan bertahan. Sidik-sidik ku ibu lilir tengah peuting beungeut salaki. Pasti loba awewe nu ekspresina jiga kieu. Naha geus teu ganteng Ustad. 30 yang tahun yang lalu mah lucu. Cute. Panggilna ge di moal. Tapi aya nama ibu ngabiri gidig lilir tengah peuting ningali beungeut salaki teh kunaon? Gila. Baheula mah kasep aya nama geus jiga roti kadet. Mun disidik-sidik keur sarete teh jelas mana beungeut mana beuteung. Itu belum seberapanya Ustad can kerekna. Kumaha kitu kerekna? Nyungkeun WA Ustad ge ku abi di voice note. Ser dikirim, pencet ku abi teh. So, Ustad bayangkeun mun abi Ustad jadi abi digoleran ku sosok siga kitu ngapeuting rek teh begung-regung tegang begang kumaha coba. Disitulah lamun ibu tidak siap jeung resikona, kenapa memilih dia? Berarti ibu memilihnya karena oleh lain karena Allah. Oleh karena jeung karena oleh-oleh karena kasep tak akan abadi. Karena lagu Ariel ge geuningan. Lagu Ariel nu hits anu bercerita tentang material. Pernah dengar? Toko Jaya abadi. Nu eta lain. Eueuh nu abadi eueuh.
Kasep teh keur ngora, rumah tangga indah. Saya juga sebelumnya tadi nasihat pernikahan dulu. Geulis teh ngan sababaraha bulan rumah tangga mah. Kaditu mah aslina we. Sok bandingkeun ibu-ibu mun mandi jeung bapak-bapak mandi. Bapak-bapak mandi balik gawe asar, mandi sareungit make koko di sarung siap ke masjid maghrib. Beuki seungit beuki kasep bersih, mun awewe geus mandi buuk cendua di dieu. Dibeungkeut make anduk. Terus naon mun sare sagala dipasangkeun. Foundation, blow on, bangkuang, cau, bonteng. Itu pamajikan runtah gede bage cai. Ya, bedanya. Misa kon golido cek para ulama, saur Allah dina Quran, ikatan cinta yang kuat itu harus dasarnya sama. Ulah karena oleh karena jeung karena oleh-oleh, tapi kudu karena contohna saha? Firaun yang memiliki istri yang sangat soleha, Asia. Rek kitu rek kieu rek sona boh kitu boh kieu boh lam asa kitu asa kieu asa rehe salaki aing dilayanan weh. Maka ikatan cinta dunianya terikat kuat, tidak mengeluh seorang istri bernama Asia. Pernah teu Asia nyeun status rudet teu? Urang ibu-ibu nya gesok ngaji status nate sajam sakali. Nyeri awak mun teu nyeun status teh. Sampai status nyeri awakna distatuskeun. Badanku nggak enak. Saci anjur ganeng atuh. Mani ku masako ame enak. Hati-hati, statusmu menyebabkan amalmu jadi hangus karena ria. Jangan membuat status sedih. Nanti yang benci akan senang lihat status kamu, yang sayang akan sedih lihat status kamu. Eureun nyeun status teh, status manu membahagiakan weh. Ame naon? Ame teu Covid. Copid, coba evaluasi dengan seksama. Ibu kamari demam, ngagibrig, hilang penciuman bukan karena virus, stres ningali batur. Batur kuriak kebeg. Batur mobilna anyar jedak. Batur budakna make sepeda anyar jedud. Batur nyeun deui imah setruk. Batur menang arisan gula darah. Ibu mah teu kudu Covid, minggu hareup ge maot. Da loba jejedudan atuh. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ibu kenapa? Bapak kenapa? Saya kemarin ke Soreang, kemarin. Karena wabah banyak yang di PHK Pak. Karena virus dapur tengah rebul banyak yang rumah tangannya gugur. Ngantri atuh di KUA rek naon ieu ceuk. Ustaz Depi rek cerai gugat cerai naon. Salaki PHK budak hayang jajan. Terus rek ganti salaki sarua batur ge keur nganggur. Gara-gara virus Ustaz dapur teu ngebul, lalu teu nyangu, oke? Lalu kenapa cerai? Rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Lamun ibu gara-gara virus dapur teu ngebul, nah bercerai. Ti ayeuna ka hareup nyeun imah tong aya dapuran, GoFood we. Hese babayar GoFi. Nyeri awak go massage, reki kirim go sen, teu boga duit go gorowokan sia teh. Ka DPR ka ditu. Ayeuna minyak keur hese, geus tong ngeluh doraka. Maka pertahankeun boga salaki beungeut berminyak. Minimal rek gurang goreng, minyak eueuh groan beungeut salaki jalantah beureut tah. Ini asa rudet ya teh. Maka ikatan cinta itu karena nafsu, karena syahwat ya. Lelah itu karena syahwat. Ibu-ibu seksi geulis keur ngora katulungan ku aplikasi. Dan ningali orang dia na aplikasi mah nih aleueuh pori-porian. Bege anu dipoto di tukang sate. Nah ce jadi alus kieu ce teh beungeut saya ku handphone eueuh mah Oppo atuh. 360 megapiksel, bibir urang ge kabawa boleger. Ini ngali fakta nama dina aplikasi na glowing, ini ngali ke nama gulawing. Itu nafsu syahwat. Ibu dangdan teh keur salaki lain rek panginjeng epi-epi ini dangdanna ti jam 10. Nyaho urang ge. Nyarieun story kajian bersama Epi Effendi. Riyadus Shalihin. Kuy gaskeun.
story orang Cianjur poe ieu nyaho urang ge. Teu nanaon ngan dangdan teh keur salaki. Keur saha Bu? Ibadah, amal soleh. Keur salaki mah daster we nu bau kompor. Nu kelek nangis awok-awokan. Daster nu gambar ganas teh geuningan. Gambar apel, gambar wayang. Nih eueuh kamonesan keur salaki mah cium tarang. Bau tarason. Cium beheung, bau tempel koyo. Cium suku ngoet daroromeheun. Rek betah kumaha paingan di Cianjur loba kape ayeuna mah. Eta teh paranti nyanyagian salaki nu hoream balik ningali ibu rudet. Dangdan keur salaki, ayeuna barudak teu pati ka kelas sakolahan kan lebar. Sok seragam teh pake ku ibu. Sok ibu geura make baju SMA deui da lucu atuh. Mandi ti wayak kieu ya 1:30 mandi, make baju SMA. Si bapak kan asar balik ya. Sumanget salaki balik teh, ka mana Kang siang kene tos uih ikatan cinta. Di imah ya budak SMA. Ku ibu teh dibere surprise di garasi teh. Si bapak karek nolong na garasi mobilna, ibu geus ngacanteng di teras. Ayah. Alhamdulillah ku ikhtiar mah salakina teh maot benang jantung. Majikan aing gelo. Tong serius ting. Jabat tengah poe jebah hareudang ngajina serius arek. Tong serius ting, nu serius mah nu maraot. Sok aya teh nu maot seserian. Minimal sajam ieu poho hutang lah. Didoakeun nu boga hutang sing lalunas. Kadangu pada KM, tah seueur keneh nu gaduh sametan. Eta tina amin we ninggal mah. Dan nu geus teu boga mah teu amin. Nyarek amin ke naon da? Bedakeun jeung ieu geura. Nu jaromlo sing panggih jeung jodoh. Belah dieu nya. Nini entong amin deui watir nu encan. Kitu we testimoni mah. Survei mah nya. Jadi jangan lupa bahagia. Cuman pertanyaannya ikatan cintanya karena Allah, karena oleh karena jeung karena oleh nu jadi satu. Syahwat ka dituna teh. Matak si bapak curiga lain soleh-soleh ting ti magrib nepi ka isana ngunyar di masjid Riyadus Solihin teh. Sok ngobrol geura. Panaha di masjid wae Pak itikaf meni rajin gandeng di imah cenah nu cerewet. Oh ngahindari si ibu beberwekan wae. Nah hatu bapak betaek jadi salakina. Ustad keur ngorana mah seksi jiga gitar body nage enak geus jiga kenang. Dibere gamis ge sakalieun hayang beda. Lempang teh jiga karung lempang. Matak bapak teh mending di masjid we tiis tuh nya cu urang ge. Maka betul pertanyaanna cinta ikatan cintanya karena syahwat karena Allah. Mun karena syahwat tak ada yang abadi. Ieu rada ekstrim contohnya. Ibunya ka salaki? Jawab dalin jumaahan. Ibunya ka salaki? Aslina wani diriungkeun? Oke. Ai salaki maot ngilu teh? Ongkonya aset teh. Kunaon baturan goleran di dinya. Nah salaki maot ibu teu ngilu. Dicana kuno gaduhna berarti salah kita lain nu usaha lain nu urang cik ieu mah urang-urang anggap lalaki mah eueuh mun salaki mau rek kawin deui mah oh aya nu boga rencana di luhur nya awewe mah rudet nya salakina aya keneh geus boga rencana judul ikatan cinta enak geus coplok nah ibu encan nuan si eta modar sudah dong teu naon bu sok komo parayu keneh mah da eueuh janda ditinggalkeun ku salakina maot jo dibuligir begung awakna teh teu dibaju teu dahar rezeki mah ti Allah sepakat berarti mun ibu dibere nafkah ku bapak ti saha eta teh matak tong rudet rumah tangga teh mun bapak hese mere nafkah komo enak keur usum wabah paok we langsung tina dompetna kemun si bapak molotot jawab bade nyanak titipan Allah ya setuju setuju bu nya geus cicing lah apa cicing enak balikeun deui nah si bapak maot ibu teu ngilu karena titipan
Mantak mun si bapak isuk page tu aya nu nyokot bikeun we da titipan Allah. Sedekahkeun. Setuju Pak? Keun cenah para sehat tengah poe. Tuh nya gandengnya. Berarti sahwat. Bu, tong rakus. Da urang mah Riyadus Sholihin, saya suka bedah kitab Riyadus Sholihin tuh malam Senin di Al Hikmah sama Nasoihul Ibad. Riyadus Sholihin teh tamannya orang-orang yang soleh. Sing saroleh. Rek pinter rek soleh. Nu soleh mah geus plus pasti pinter. Munu pinter orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin belum tentu soleh, belum tentu soleh. Eta tingali iklan. Orang pintar hayang beunghar hayang berkah. Hiji we milih mah. Hayang gaji hayang rizki. Rizki mah plus gaji. Rizki mah warizqon thayyiban, menyehatkan. Gaji mah kolesterol. Oh, kamari geus kurban loba ngakanan gaji da lieur. Balik deui, tong barho bubar poho. Jibring barho ngaji ngabring bubar poho. Boga anak, boga salaki, boga turunan hayang pinter hayang soleh. Boga rizki hayang beunghar hayang berkah. Hayang gaji hayang rizki. Ikatan cinta nu bener. Rizki mah ti Allah, gaji mah di tempat gawe, tempat kuli, tempat dagang. Rizki mah ku silaturahmi. Man ahabba ayyub satallahu fi rizkihi wa ayun sa'alahu fi asarihi falyasirahimah. Hayang hirup sukses mah tong loba hees. Kena tiis stres juga es. Hudang karena askes jeung BPJS. Mun hirup yang sukses buka akses lobaan CS gawe progres proses insya Allah sukses. Tong dengki tong goreng ati sing nyaah kanu ngewa tulis. Sing deudeuh kanu geuleuh. Sing asih kanu dengki loba mere kanu koret selesai urusan. Mun anu gelo nanya jawab tong. Oh gawen kan nugelona jadi duaan. Nugelo orang ke Lembang nugelona nanya jawab tong. Entong. Kan nugelona jadi duaan cek nu teu apaleun teu itu ngarobrol cenah. Kajebaknya. Cinta mah tanpa alasan. Ibu apa Siti Hajar istrina Ibrahim nu kabayang kumaha ku ibu. Gelis, kela baca geras sejarahna hideung cakeutrek. Tapi kan ngalahirkeun Ismail. Urang hayangna BCL Wulan Guritno. Entar dulu boga henteu. Cik atuh mikir seuseuh beungeut. Karena beungeut wae mah tuh. Ada tauhid yang sama enggak? Maka ikatan cinta misakon golido itu fadfar bidat din taribat yadak. Lihat unsur agamanya dulu. Ibu nu gaduh budak geus meujeuhna meunang jodoh, awas salah milih pijodoheun piminantueun ke anak urang. Geus teh rajin ka mana, Bu? Ini para sister filah jomblowati neangan jodoh geus di masjid. Berarti dia cowok setia. Dengan Allah aja dia terikat hatinya, qalbuhu mu'allaqun anil masajid. Hatinya terikat dengan Allah, berarti dia terikat cinta dengan Allah. Ke masjidlah sebelum dikemesjidkan. Mantap Wabi diberi tip and trick sesuai tema ikatan cinta. Ibu kalau cinta anaknya ingin terikat, cari pijodohin budak teh nu terikat dengan Allah, nu sok ka masjid. Puguh atuh eta mah. Setia, Allah aja disetiain apalagi anak kita. Tak neangan jodoh mah di masjidnya. Oh wah Ustad, aki-aki unggul bae. Daripada panggihna di moal kajarebak. Jiga nu nya make mobil mewah, duitna loba ternyata nu kolotna. Rezeki teh ti Allah. Surat An-Nur 32, menikahlah. Yang miskin aku kayakan, berkembang baik, berkembang biak, bertambah, bertumbuh. Maka ada istilah menikahlah sebelum mapan. Menikahlah sebelum
Nanti kalau sudah mapan Ustadz, menikah lagi. Bukti kemapanan, alah. Yang serikeun. Hirup mah teu kudu kasep, nu penting payu. Orang Cianjur, sanu teu apa Cianjur atuh karena rasep tingali cara hayaan kieu. Da loba ngadahar boh lameureun. Cianjur teh singkatan cintai aku sebelum terlanjur. Anjelu mah tarati heula. Sok nikahi aku atau tinggalkan. Menanggalkan itu untuk menunggalkan bukan untuk meninggalkan, tulis. Ya. Jangan membesarkan rasa tapi rasakan kebesarannya. Ai jodoh ti saha Bu? Jodoh mah jiga ajal, Pak. Jodoh mah ngabogohan, ajal mah ngabongohan. Tulis yang status. Jodoh mah ngabogohan, ajal mah tulis. Maka aya istilah Sunda, jodoh pati bagja cilaka. Orang bisa menikah dengan siapapun karena menikah adalah takdir, tapi belum tentu bisa menentukan cintanya untuk siapa. Tulis yang status. Jodoh mah rezeki, Pak. Kan Nabi sok diundang di suguhan. Ustaz yang naon yang bala-bala. Siga bieu ngamarangi heula. Es bace heula, ngabaso heula. Bala-bala. Asa nu urang eta bala-bala da panitia teh manggorengkeun teh keur urang. Bukti rezeki sudah tertakar tidak akan tertukar. Bakat ku hayang jeung lapar kerewek we bala-bala teh. Panas Pak, da dibantingkeun atuh. Muter da buleud. Sabet ku ucing berarti rezeki. Mun teu nyaho tong nyanyahoanan. Beurit kota mah leuwih badag ti ucing, ditigri kucingna ku beurit, dibawa ku beurit berarti rezeki. Kan pangaosan maya panitiaan digebug ka beuritna ku satpam. Cokot deui ku satpam teh ka urangkeun, eta dia. Kan aya bobogohana jeung urang, ai kawinna jeung babateran urang, anu ngalaman. Sing sabar ke anu ngagebug balik deui ka urang. Ngan rada geuleuh saeutik lah. Sesabeurit. Orang bisa menikah dengan siapapun, tapi tidak bisa kalau bukan karena Allah menentukan cintanya untuk siapa. Maka kalau ikatan cinta pertanyaannya syahwat atau nafsu atau karena Allah, terlihat dari dia bertahan atau tidak. Bertahanlah Siti Hajar, bertahan walaupun ditinggalkeun di tengah leuweung bureyeung beuteung cuang cieung karareueung, ngeluh teu. Karena Allah mencintai Ibrahim, lain karena Ibrahimnya. Ibu lelah. Jadi merasa memiliki. Buktina salaki maot mah teu ngilu. Karawin deui cileupeungna teh. Nyawa salakina maotna teh hayang kawin teh. Batin teu meunang izin. Stres maot we. Mewek. Sababaraha minggu mah carinduel. Jiga BCL ditinggalkeun ku Asraf. Beak idah mah jeung si Ari we deui ulin. Tak ada yang abadi. Maka jangan membesarkan rasa. Rasakan kebesarannya. Tulis Sumayanta. Ya jawabanna mah ya di hate. Mane bogo kasih eta karena naon? Karena geulis terbatas ruang dan waktu. Ibu keur ngora geulis campernik, sagedeung deui geulis camperego tah. Ayeuna glowing isukan mah gulawing tah. Da sagelis-gelisna awewe umurna panjang maka cirina beuheungna kararenyod. Maka aya sinetron dengan Kupinangkau dengan biskuat. Bismillah. Ikatan cinta kalau bertemunya karena Allah, ngapain harus berpisah karena manusia? Karena ujian akan sebanding lurus dengan keimanannya. Jangan merasa beriman kalau belum diuji. Ibu teh nyaah ka salaki, tiba-tiba salaki anu ngedeuketan rek naon ibu. Ibu juga hayam pasti disebred. Hayam kan subrat sebred. Cepret. Cepret. Ulah huut ku batur teh. Balik deui ai salaki nu saha? Maot ngilu teu? Ai nafkah ti saha? Cokot. Ibu maot, salaki jadi duda.
Bapak maut istri jadi janda. Aya teu nu ngilu. Harta loba sengketa, sering kejebak data, jauh ka meunang doa, raribut we keluarga nu ditinggalkeun teh, merebutkeun ditinggal kolotna, maka jebakan Batman loba untuk ikatan cinta yang hakiki teh. Matak saya berjanji ke istri saya, Bu Deti selalu ikut. Lucu istri saya geulis siga Barbie. Saya janji tadi hareupeun Acuy tah, pemuda hijrah Cianjur. Cuy, saksian ku manehnya. Aing bakat bogoh-bogohna ka Bu Deti. Terikat cinta urang ka manehna. Moal ka dikubur can maot mah curang. Istri saya atoheunana eta. 12 menit kemudian karek sadar, iya iyalah. Eueuh gawe ngaruang nu hirup. Hiburan. Tong serius teuing. Iman tambah imun aman. Kunaon nu gelo teu beunang ku corona? Karena teu dipikiran. Lelempangan we di mall saya teh. Tadi master ge lalintuh we awakna. Ibu gering lain ku ikatan cinta, ku layangan putus. Loba mikiran batur. Jadi virus entrep na pikiran. Gering, demam, hilang penciuman. Da ciumeuna teu balik. Kunaon deui gelo teu beunang? Mana datana? Tuh. Karena teu dipikiran, berhenti memikirkan yang tidak perlu dipikirkan. Tulis. Berhenti mendengar yang tidak perlu didengar. Tulis. Berhenti komentar yang tidak perlu dikomentari, tulis. Sehat geura sok. Tapi sagelo-gelo nu gelo guys, mentas mah culang cileung perhatikeun. Pernah garelo teu? Pernah ningali nu gelo teu? Mun mentas nyage gelo pasti culang kunaon? Sieun katabrak. Berarti aya normalna nu gelo ge. Hujan ngiuhan si eta teh. Ngan keleuwihan nu gelo teu beunang ku panyakit. Tara gering nu gelo mah. Nah, da keur gering atuh. Anu gelo wae timurus eta mah. Nu gelo mah teu boga kebon cicing di kebon batur. Teu boga sawah cicing di sawah batur belenye seuri jiga nu manehna we. Hareudang ngagoler tengah jalan nu aya caian. Sampai aya plat beureum ge meped. Si plat beureumna teh mobil pamerintahan ge meped. Sakapeung kabita aku nu gelo ku merdeka-merdekana gitu. Ieu kitu nu gaduh wilayah teh ceu aing teh. Sakapeung kabita kataji gitu ku merdeka-merdekana tapi haroyam leuleumpangana. Sok we rek garelo mah. Ini banyak yang gila dan tergila-gila oleh cinta. Nepi kaya judul Pasha Ungu Cinta Gila. Setiap ada kamu dewa eta mah. Kenapa darahku bergetak lebih centang seperti genderang mau perang, berarti mulai tergila-gila. Biasa we woles satu. Nya. Awas cinta itu bisa jadi kemusyrikan, Bu. Ibu mencintai bapak berlebihan, musyrik. Dengan maot mah teu ngilu. Ibu mencintai anak berlebihan, musyrik. Da budak lain urang budak maot teu ngilu, nyieun deui we. Tah musuh cinta mah aya di At-Taubah 24. Kul in kana abaukum, katakan wahai Muhammad, kalaulah bapak-bapakmu, istri-istrimu, anak-anakmu, hartamu, kebun-kebunmu, kendaraanmu aya 8 teh, nepi ka ujung teh. Lebih engkau cintai. Nah, berarti nafsu hungkul di dinya. Ibu teu tenang hate kunaon cik? Hatena bala. Dispenser, hair dryer, blender, magic jar, mesin cuci, lomari, benda kabeh. Coba dikosongkan. Allah, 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 Allah. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Allahumma inni as'aluka hubbaka. Ya Allah, anugerahkan ke dalam hatiku rasa cinta hanya kepadamu. Tapi tong dijieun contohnya ieu mah sejarah nu pernah aya. Siapa tokoh sufi perempuan teh nu nyokel matana gara-gara embung kaganggu cintana kepada Allah. Saha anu inget? Aya tokoh sufi perempuan diudag ku lalaki. Ditanya lalaki, naon sih ngudag urang? Cek lalaki teh, abi resep cenah. Terhadap matamu cureuleuk. Aslina daguan sakedeung. Dibikeun. Tapi sing ibu diudag-udag lalaki, ibu, abi resep kanu irung ibu keureut bikeun. Siapa sih nama tokoh nanti poho deui?
Ada yang ingat tokoh perempuan sufi yang mencongkel matanya? Rabi'ah al-Adawiyah. Saking cintana embung karena nafsu. Embung kaganggu rasa cintana kepada Allah. Nepi ka kitu, Bu. Mana resep bener kapanon orang ya? Rewaseun lalaki oge. Berarti mana musyrik. Cintai aku karena Allah. Karena tidak ada aku kalau tanpa izinnya aku hidup. Maka Allahumma as'aluka hubbaka, ya Allah aku memohon kepadamu hubbaka, cintamu. Rasa cinta kepadamu. Wa amalalladzi yubaliguni hubbak. Dan tunjukkan kepadaku jalan untuk dengan amalan-amalan yang kau beritahukan. Lalu aku amalkan, aku mendapatkan cintamu. Duha, tahajud, rawatib, saum sunnah, jaga wudhu. Dijaraga tuh. Pun tentong diudag bendana. Siga orang kan sok rada ngancam ka Allah teh bab jodoh baheula. Ya Allah, abi resep ka si eta ya Allah. Si eta nu mana? Nu tiung nanya yang so ya Allah. Ngaos teh sok aya wae, melong wae ka abi. Tapi abi izin rek ngungkapkeun teh ya Allah, si eta teuing saha ngaranna pokona si eta we ya Allah. Kalau dia memang jodohku, dekatkan dia denganku ya Rob. Kalau bukan jodohku, tetap dekatkan denganku. Aduh maksa si eta. Ya Allah, kalau dia memang jodohku, jangan jodohkan dia denganku, jangan jodohkan aku dengan yang lain kecuali dengan dia. Jangan jodohkan dia dengan siapapun kecuali denganku. Terus saya maksa. Ya Allah, kalau dia memang jodohku, simpan dia di sisimu. Modar si awewe nate. Naon ieu nya capruk, baelah asal dibayar we capruk ge. Cinta itu jadi beban karena tenggelam di dalamnya bukan cintanya. Maka kenapa Ibrahim alaihissalam disuruh menyembelih Ismail, anaknya tercinta. Lain mencit Ismail nak, piceun rasa cinta berlebih terhadap anak. Loba salaki pamajikan pasea gara-gara anak. Cek bapana tong nyawa handphone wae, cek si mamana karunya ya. Gabut, PPKM, lockdown. Jadi budak teh nepi ka ayeuna lockdown beres terus saya kanu handphone. Da didukung ku indungna, Ustad jadi we masalah. Budak abdi kanu handphone Ustad maniak pisan. Da dicontohan ku ibu. Bapak main Instagram, mamah main WA, budak PUBG, Mobile Legend, slot. Ya, indungna pinjol. Minta top up. Ieu teh imah warnet. Ngariung tapi hatena teu nyarambung. Karena dengan dunianya masing, ya teh nafsu sahwat karena Allah rumah tangga teh. Nya lobanya, cacakan geus kawinna. Mantak persiapan pada yang belum menikah, mengikat cintanya harus karena Allah. Berarti betul ayat kul in kuntum tuhibbunallah. Katakan Muhammad, jika kalian mereka umatmu ingin mendapatkan cintaku, cinta Allah, fattabi'uni, ikuti Muhammad Rasulullah yang jelas-jelas mendapatkan cintanya. Khalilullah, kekasih Allah. Dalam apapun segmen kehidupan. Bisa kongolido, KBG aya akadan. KWC aya akadan tuh. Aya muslimah KWC tuh bisa sembarangan. Sukuna nu mana heula? Keluar nu mana? Asup doana naon? Keluar gofrona. Ka masjid aya akadan. Peana nu katuh heula. Allahumma as'aluka. Allahumma ftahli abwaaba rahmatika keluar Allahumma ni as'aluka min KBG aya akad niat sama tekad sama dengan akad. Kenapa rungsing kana dada urung akad? Karena kamu mencintainya tidak sepenuhnya karena Allah, terbagi. Maka cek Rasul teu naon tun kahul mar'ah, sok rek kawin mah kawin. Di arba'in tingali 4 kategori. Hiji li jamaliha beungeutna kasepna geulisna, li hasabiha turunanana, lima liha hartana. Eta mah teu didalilan ge nareangan sorangan kasep beunghar geulis mah. Tapi kenapa ada ikatan cinta karena Allah atau karena nafsu? Loba jelema nu terjebak rasa, maka tidak bertahan lama. Masalah seetik gugat cerai, masalah seetik nyanyi pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Lagu Betaria Sonata. Pernah dengar lagu itu?
Berarti ibu geus kolot. Eta lagu baheula eta. Lagu si mama. Nu ya teh ningan Bu, kalaulah memang kita berpisah, mungkin sudah suratan. Mungkin ini lebih baik agar kau puas mengikuti syahwatmu. Samakah aku bagai burung di sana, manuk dibawa, yang dijual orang. Hingga sesukamu kau lakukan itu, kau sakiti aku. Lihatlah tanda merah di pipi, bekas gemes tanganmu. Berarti KDRT tas ya tak? Can KDRW jeung KD lurah. Karena KDRT. Kenapa itu terjadi? Syahwat. Tipis kulit ari. Karena Allah, karena oleh. Oleh karena oleh-oleh. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Bertambah tapi tidak bertumbuh. Rudet. Berkembang biak tapi tidak berkembang baik. Berarti menyaingi, tidak menyayangi. Saya mau nanya nih. Ibu sok pasehat jeung salaki. Bumbu rumah tangga. Ngan aya watesan 3 poe tong leuwih. Ibu sok pasehat? Oh sok meureun, abi ge ustad osok. Tapi sok kikituan deui tara. Eueuh ka era. Terus keur naon pasehan nu tadi? Lebar waktu. Mentak abi mah kunci ikatan cinta anu ngeunah mah tong saruana. Aya awewe mah potensina baeud, camedud, baeud cameneur ramijud rarai. Nya, salaki baleud teh, salaki balik teh, pantot teh dibuka ngantara ngomong wajar melang meureun. WA teh aktif. Kan eta teh sok ngawe-awe we, sudah lupa pulang ya. Sherlock ceuk urang teh. Ame teh saruana ulah di pasean, dagoan tong kitu. Sudah lupa pulang padahal nyiniran. Sherlock dong ceuk urang teh. Terus kan ngetikna teh rusuh, pulang jam betapa, cenah berapa gitu. Cie ni puitis, aya mau api paseaeun. Nah gitu awewe mah. Maka siap nggak dengan perbedaan karakter? Kalau ikatan cintanya karena Allah, sesuatu tidak akan terjadi. Kamu nepi ka cerai, maka cerai itu boleh tapi dibenci. Maka kemarin ada pertanyaan di radio pagi-pagi hari Jumat. Ustaz, nu dimaksud cinta nu salah teh naon sih? Jawaban saya simpel. Apapun yang kamu cintai, tapi dengan cintamu kepadanya menjauhkan kamu dari Allah, itulah kesalahan cinta. Maka Ibrahim disuruh menyembelih anaknya. Disuruh meninggalkan istrinya. Lain keur ngazoliman, cinta maneh teh keur saha? Matak lamun sepaket Ismail nerima rek dipencit ge da nu marentahkeunna Allah jadi teu dipencitna. Berarti ujian. Siti Hajar nerima ditinggalkan berapa lama? 9 tahun salila budak we. Nerima teu? Nerima. Da cintana ka Allah lain ka Ibrahimna. Kalaparan teu? Eta jam-jam teu kering, teu kurang, teu saat, teu raat. Orang dia yang ngerasaan berkah. Kama barok ta'ala Ibrahim. Kenapa keluarga Ibrahim itu berkah? Karena cintanya karena Allah lain karena syahwat. Setuju tidak? Siti Sarah ikhlas melepasnya ke Siti Hajar. Tidak dicerai. Pas jeung Siti Hajar boga Ismail, sareng Siti Sarah boga Ishak. Sok ibu kitu geura. Kunaon domba Garut jarak jag. Karena bikangna loba. Sen ranggeunana eta teh contoh terdeet. Kunaon bapak salaki ibu ripuh setruk? Karena bikangna ibu hungkul. Coba sok pangneangakeun deui bikang ku ibu. Jarak janggeura sok. Si bapak teh hayang ngan teu wani ngomong, manta konang abi keur pangomongkeun. Cik pa ieu mah ame kelar masalahna. Ibu nyaah kasih bapak. Bae si bapak kawin deui. Samemeh maot ieu mah. Bising maot nate gara-gara kawin ngabatin ibu doraka. Teu meunang izin ti ibu. Geus satu balikeun deui pa bising pohoeun. Mun si bapak maot ibu rek kawin deui mah. Eueuh. Tuh anger we istiqomah. Jika keur aya masalah rumah tanggana. Ibu wae geus boga rencana, emang si bapak sarua jeung ibu jelema aya perencanaan mangan kumaha ngomongna.
Ibu entong zolim. Si bapak teh nu Allah. Jatah lalaki teh hiji teh aya 4 dina Al-Qur'an. Masna wa sulasa wa ruba. Sabriji 4. Enak jatah 4-an ku ibu sorangan rakus teu ibu. Nata kamerkaan ngurusi bapak teh. Nya tong rakus pamali. Geus we dikunci ayeuna mah. Ari nikah parentah saha Bu? Ai Allah nyarek teh si bapak kawin deui. Nah ibu ngaleuwehan ti Allah curak carek. Bismillah Pak, bismillah. Da ieu judulna atuh kasebeleun ikatan cinta. Jadi yang berbahaya dari tema ini adalah bukan temanya. Bagaimana kalau ujian itu menimpa kita? Udah pasti nungaran beriman mah akan diuji dengan sebanding lurus ujian. Jangan merasa beriman kalau belum aya nu diuji ku anak aya nu diuji ku salaki aya nu diuji ku anak Nabi Nuh ku Kan'an, nu diuji ku salaki Siti Asiyah nu tadi. Diuji ku istri aya loba. Nabi Lut termasuk Nabi Nuh. Diuji ku kolot Nabi Ibrahim. Di ujian orang di mana? Ayeuna muncul ikatan cinta. Ujian kita seberat apa? Beres seberat apapun ujian beresna teh kalau kitanya ikhlas menerima ujian itu. Aya beja ka ibu, Bu, si bapak kawin deui. Ibu teh nya sewe woles. Baik, beres? Coba ku ibu di pikiran, jeung orang mana saha teh beak bensin, beak waktu. Cek ibu teh baik. Jabang geus kolot si bapak teh ibu mah disedekahkeun we. Ngeunaheun sia Bu aslina Bu, ibu teh sehat karena teu loba gawe, nyangu ku nu kadua, nyeuseuf ku nu katilu, mula sara si bapak ku nu kaopat, ibu mah terima setoran we sila ipis. Setuju Bu? Alhamdulillah. Saroleh Riyadus Sholihin mah ih. Nah, bet ngondang urang atuh jadi rudet ya. Nya fa aina tadhabun rek kamarana ieu nepi ka riweuh kudu rek ditinggalkeun ismasyi tapek rek kumaha rek kitu rek kieu ge fa innaka mayyitun ngan maneh bakal manaot geus maot ngarilu teu aya dina tulisan saha tadi teh mangkusnanya harta tahta moal dibawa kul mam ahbibta sok naon wae nu dipika cinta cintai terkait dengan tema fa innahu mufarikuhu bihi tapi semua akan terpisah. Istri jadi janda, suami jadi duda, budak jadi yatim piatu tanpa orang tua. Harta jadi sengketa, lalu apa yang kau bawa? Cintamu itu untuk siapa? Kul in kuntum tuhibbunallah, kalau kau ingin mendapatkan cintaku, dari rumah Allah nerangkeun cintana ge cintana ka Allah keun ikuti Rasul. Karena orang-orang yang dicintainya Khalilullah. Maka doana Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wa amal alladzi yuballighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli. Ya Allah anugerahkan rasa cintaku hanya kepadamu, cintamu sebagiannya untukku seperti orang-orang yang mendapatkan cintamu. Tunjukkan kepadaku amalan-amalan yang dengan amalan itu aku mendapatkan cintamu. Kumpulkan aku dengan orang-orang yang mendapatkan cintamu. Ulah salah gaul nu hayang menang cinta Allah mah. Jadi kelihatan itu cinta nanti nafsu syahwat. Termasuk bab hijrah. Innamal a'malu binniyat, segala amal tergantung niat. Wa innamal likulli imri'in manawa, segala amal tergantung urusan yang diniatkannya. Fa in kanat hijratuhu ila dunya, lamun hijrah ti imah ka dieuna kana dunya, bakal menang dunia. Aw imra'atin yankihuha, atau karena perempuan yang akan dinikahinya, dia akan dapat jodohnya. Fahijratuhu mahajaro ilaih, tapi tergantung nanti abadi tidak. Mun karena Allah pasti menang oleh. Barang siapa Allah tujuannya, niscaya dunia akan melayaninya. Kalau saya dakwah karena perempuan, saya akan dapat perempuan tapi tidak dapat dakwahnya. Tapi kalau saya dakwah karena Allah, punten abi kenging jodoh deui di pengajian. Keur macul manggih belut cokot.
Balik ngaji anu bogoheud cokotong. Tanya heula. Bising salaki batur. Bising pamajikan batur tong dicilakaeun. Maka kita tidak setag hirup teh kitu we ngungu kalangkang. Kalangkang makan ngalelewean tah. Tah, konjong tuh. Urang gerak si eta gerak, ditewak teu bisa. Tapi marangan terus capek teu. Sujud bebeja ya Allah. Beunang tak ku sujud mah kabeh kalangkang teh. Ya Allah si eta ya Allah. Nu mana si eta tah? Nu ganggu kahusuan abdi ya Allah. Si eta. Sebut namanya, kutikung namamu dalam sepertiga malamku. Semua dengan sujud akan terwujud. Sebut namanya. Budeti ge menang abdi. Rajin nyebut abdi dina sujudnya. Ustaz Epi ya Allah. Nu lucu. Nu lucu pendek tapi lucu. Abi mah teu kasep Pak Haji ngan payu. Dari rupan teu kudu kasep, nu penting gentle dan ngangenin. Saya mah kan tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya. Miskin tapi sombong. Firaun ge eraeun ku urang mah. Nya jadi tong rudet. Urang dipanggihkeun jeung salaki teh kusaha ieu teh? Tampi. Syukuri. Batur mah careurik hayang boga salaki, ibu geus boga ngeluh keneh. Di mana? Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Ustaz sanes ngeluh cenah gawena teh nguseup wae. Bae. Keur latihan husu si bapak teh. Kitu terus kana kukumul. Budak hayang jajan teu kadenge. Hujan tara ngiuhan panas tara ingkah. Kitu we. Keuleun pamajikanna teh Pak curhat ka ustad. Ustad kumanya salaki teh nguseup wae. Bae keur latihan husu Bu. Nya salila abi jadi pamajikanna ustad. Teu pernah manehna melong ka abi jiga manehna melong kukumul. Karena kukumul mah sajam sapoe teh 3 jam cenah. Abi mah salila jadi pamajikanna melong sakedung ge beri molotot cenah. Ibu tong eleh geleng, coba mun si bapak datang, ibu naik kana jolang nu aya caian. Beheungna dikenuran, nyekelan panitik ibu kikitu bang. Abong saran ti ustad dipraktekeun, alhamdulillah san dicabok cenah abi da ibu mah jelema lain kukumul atuh. Gitulah Bu MC. Biar tidak searah, bolehlah 1, 2, 3 pertanyaan untuk menghidupkan suasana. Ame teh asa jumaahan. Ya, sok ngobrol dalina angkot. Cek. Baik. Untuk yang selanjutnya ada sesi tanya jawab, tapi untuk sesi tanya jawab pertama kita akan batasi 1 ikhwan dan 1 akhwat ya. Baik, silahkan yang mau bertanya acungkan tangannya. Dari akhwat dulu. Silahkan acungkan tangannya. Bu MC, saya kasih surprise bagi yang pertanyaannya bagus, boleh pulang duluan. Masya Allah ada hadiah ya Ustaz. Oke, silakan. Untuk akhwat yang mau bertanya, untuk ikhwan, oh baik silakan teh. Ya boleh di sini aja. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, bagaimana tanggapan Ustadz saat kita tuh misalnya ngajak temen nih buat kajian, terus temennya tuh malah kayak enggak deh kayak tuh. Jadi dia tuh kayak milih-milih siapa emang yang isi misalnya kayak gitu. Kayak bukankah kita kan ambil ilmu dari siapapun ya, bahkan misalkan itu anak kecil sekalipun, asal memang itu sesuai Al-Quran atau As-Sunnah atau syariat gitu. Terus kadang orang itu kayak seolah-olah kayak gimana ya, kayak meremehkan kayak gitu. Kayak kita tuh bahkan sekarang tuh kayak seolah-olah terpecah belah gitu. Kayak bukankah kita ini sama-sama muslim gitu. Harusnya kan kita saling merangkul gitu. Nah kayak gitu, gimana tanggapan Ustadz tuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba
biar MC kaciri aya gawe sederhanana kumaha bieu. Saya juga agak kurang jelas Ustad. Nya eta teh pertanyaan curhat. Sok yang MC ngerti tentang ungkapan barusan apa maksudnya? Sebentar ya Ustad, soalnya ini belum dipersimpel gitu pertanyaannya. Jadi barusan baru pernyataannya saja. Siap. Jadi Dah gitu awewe mah. Jadi gini Ustadz, katanya bagaimana tanggapan Ustadz kalau misalkan si teteh ini teh mau ngajak kajian, tapi temennya yang diajak kajian teh milih-milih gitu, pilih-pilih kajiannya teh kayak gitu. Jadi nggak bisa diajak, misalkan yang ini sekarang kesini nggak bisa, jadi milih-milih katanya teh kayak gitu. Bagaimana tanggapannya Ustadz? Gitu ya mungkin ya? Nah, oke. Simple saya mah mun jadi si teteh nu eta simple. Hayu ngaji, nu diajak ngajina embung kado nyinyir. Geus we, da kewajiban kita mah mengajak bukan mengejek. Tong jadi stres, yeuh ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Tugas teteh beres, geus tong dikeprokan da linjapati geus. Urang baperan. Aya nu ditanya teu ngaliuk, langsung nyeri hate. Meureun keur dikunci leher, meureun. Simple, jadi kunaon nu gelo teu gering. Tong baperan, baperan itu bawa perasaan. Kalau tidak diobati nantinya koperan, korban perasaan. Baperan tambah koperan sama dengan bagasi, bahagia enggak, sedih iya. Jadi tugasmu hanya menyampaikan, hayu ngaos, pun. Tong hayang si itu jadi jiga urang. Karena hidayah mah hak prerogatif Allah. Saya katakan tadi, Nabi Nuh saja tidak bisa mengajak anaknya. Nabi Lut saja tidak bisa mengajak istrinya. Asia tidak bisa mengajak Fir'aunnya. Ibrahim tidak bisa mengajak ayahnya, pada cinta nama sarua. Komo insting, sanu tanya ka bapak, sanu tanya ka anak, betul? Maka teteh, life is a simple. Wantun galeh, teu wantun ulah geuleuh. Abi mah teu ngabatikeun ti dituna sakitu hayu. Jelas? Udah jelas? Oke. Masya Allah, terima kasih Ustadz. Mungkin untuk satu lagi penanya dari Ikhwan. Ada yang mau bertanya dari Ikhwan? Ini jarang sekali ya loh Ustadz. Sebentar ya dari Ikhwan dulu. Sok, lalaki nanya tuh. Lalaki mah yang nanyaan. Sok. Baik, silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz Evi Effendi mau tanya, bagaimana di rumah tangga kita itu kan harus cinta sama Allah. Bagaimana kalau kita pengen sempurna mencintai keluarga, mencintai Allah juga gitu. Mencintai anak, mencintai istri, tapi mencintai Allah tidak lupa gitu. Supaya tidak lupa, supaya sempurna gitu, gimana? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keren pertanyaan. Waalaikumsalam. Lihat At-Taubah 24 ujung ayat. Kunaon manusia linglung, humarurung, humaregung, baringung. Di akhirat kaduhung teu manghitungtung karena pegat silaturahmi tina pituduh nu maha agung. Pertanyaannya sederhana, bagaimana mencintai keluarga, rumah tangga, negara, itu tetap menenangkan jiwa. Mencintainya harus karena Allah. Bukan karena dia rumah tangga, bukan karena dia keluarga. Kan tidak semua keluarga sefrekuensi meureun. Maka sing deudeuh kanu geuleuh, sing nyaah kanu ngewa, loba mere kanu koret, loba asih kanu dengki, itu Rasul banget itu. Makanya cintanya tanpa kepentingan. Lillah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Eta teh obat lelah, hirobil alamin. Kenapa ketika mendapatkan kenikmatan ada kalimat alhamdulillah? Kenapa ada kalimat alhamdulillah? Karena ada Rabbil alamin. Asanati Allah, diurus ku Allah, balik deui ka Allah. Termasuk cinta yang dititipkan, mun lain karena Allah bakal capek. Saya teh ngariung Pak Ustad, jeung komunitas sepeda.
komunitas sepatu roda, komunitas motor, komunitas mobil. Tad, carurhat 3 ieu. Saya keur can boga duit waktu teh loba. Ayeuna geus boga duit segala kabeuli waktu nu eueuh. Hayang ulin ge teu meunang ku pamajikan. Mending baheula mending ayeuna cek saya teh. Embung dua-duana. Baheula aya waktu eueuh duit, ayeuna aya duit eueuh waktu. Barang geus boga pamajikan, oke. Sama ngomongnya bari heureuy. Naon dirinya yang ulin nya kabitan ningali ustaz storina ulin we, susurian we. Atuh dah hirup mangan sakali, nu berat mah lain hirup menikmati hidup. Sakira-kirana ulin ngaganggu rumah tangga cek saya teh. Ada rumah tangga teh. Mending arulin we. Mun ulin mah aya harapan rumah tangga deui. Tapi mun rumah tangga mah jiga sia teu bisa ulin-ulin acan. Berarti ripuh. Tamun rumah tanggana karena Allah mah saling percaya, trust. Mentak ibu mun hayang senang, bebas stroke, gula darah, asam urat, bebaskeun pikiran. Salaki telat balik doakeun. Datang sambut tong loba pertanyaan ka lalaki mah komo capek balik gawe, ulah nyanyi kangen band. Ayah di mana? Dengan siapa? Semalam berbuat apa? Can ngajawab ningali buuk ngagebay dina jaket salaki, ganti lagu. Rambut, rambut siapa ini? Sia teh karaokean wae. Ternyata tukang ojekna gondrong lalaki. Nempel kan piriweukeun. Satu pertanyaan hayang tenang mah, ayah mau apa? Selesai. Itu yang dilakukan Siti Asiyah kepada suaminya Fir'aun. Ayah bade bobo heula, bade imam heula, bade ibak heula. Fir'aun anu rudet hayang bobo bari ibak bari imam. Amparkeun we jolang, caian sing pinuh, sangu deungeuna bantal selimut guguling asup we ngadinya. Langlung ibu teh ngomong, ayah sanes lepat ayah, lepat mamah, boga salaki turunan entoga. Ya, senang. Pertanyaannya keren. Bagaimana mencintai rumah tangga, keluarga, termasuk negara, menenangkan jiwa. Hubul waton minal iman. Cinta negara teh bagian tina iman, cek orang Indonesia mah. Nya, naon? Ngun mencintana karena Allah. Ai karena gaji mah kolesterol. Mata kabeureuyan mah tara ku cucuk muning, ku tulang peda. Ieu contoh panutup. Saya ulin di Bandung, aya Bandung Indah Plaza, BIP. Jalan-jalan wayak kieu eta rumah tangga kolot keren pisan. Geus pake trok itek bongkok ge ulin kene duaan romantis dong. Dari yuk di McD, mesen goreng kentang, mesen hamburger nya. Mesen hamburger goreng kentang. Tapi si Nini teh setia. Si Akina dahar melong si Nini teh. Kan saya mah orangnya mudah terenyuhnya, stres gitu, duit loba pangabutuh eueuh. Coh hayang gitu nanya. Nini kenapa nggak makan seperti Aki? Kami ini romantisme dari dulu Ustadz. Nini belum berani makan kalau kakek belum beres makannya. Kenapa setia? Bukan, nungguan huntuna dipake keneh. Ngeunah-ngeunah tak? Ngan geuleuh we atuh nih, huntu wae seteng-seteng. Beda jeung aki-aki nu sok pasea, awet rajet. Si awewena nu beunghar. Terikat cintana mah ngan awet rajet, tatangana ge apaleun. Awet rajet, si Aki jeung si Nini eta mah berarti geus kolot rumah tanggana geus lila. Mun teu pasea sapoe teh nyeri awak cingana. Ngan nu beungharna nu awewena, jadi nyalindung ka gelung gitu. Jadi si Aki ngikut ke istrinya, dapat janda kaya lah. Laki mah kan egoisnya, idealis gitu. Pas si Nini nyen kasalahan naon gitu, jo nyentak. Indit si Nini, Aki, kan Aki nu ngilukan ini, nya urang nu indit. Leuleus Pak Haji inditna teh ngarayap mapai temok. Tiba-tiba paku ngait. Cek si Nini teh, cek si Aki teh, cicing. Disangkana digeroan di ku si Nini, GR. Pas geus nepi ka nu teras, hujanna ngebret bu. Can init jauh, pas nepi ka nu teras, hujan ngagebret. Si Aki teh jadi init, da teu moal jaket. Kaduhung teu ngamek.
Beuki lila, beuki peuting, beuki tarik hujana ngageser di kejero. Asup di ka tengah imah kanu sopa, beuki peuting teu eureun-eureun hujan. Rindu deui ka sinini, ngan geus ngamek teh era. Asup we ka kamar. Sinini nongongan, si Aki ngagoler netongong sinini. Hayang meureun hayang ngomong, sulit memulai argumentasi, si Aki nyentrik. Asup kanu sarung ngabebeutkeun maneh. Gebut. Sinini rewas, naon eta nu lagrag? Sarung, nah ngagebut, aya akian, ngarobrol we deui. Jadi romantisme lah kalaupun ada keresahan, kegelisahan. Tapi inilah pentingnya kajian supaya aya real deui bahwa aku mencintaimu dan membencimu karena Allah. Setuju? Da tema cinta mah moal beres ku sapertemuan, moal dibereskeun ame dionang deui. Ta doa tentang ikatan cinta mah nu tadi ti Rasulullah. Abdi sakali sadayana sakali. Allahumma ya Allah, inni kami as'aluka memohon kepadamu hubbaka cintamu. Allahumma inni as'aluka hubbaka, ya Allah kami memohon kepadamu cintamu. Wa amalalladzi yuballighuni hubbak, tunjukkan kepadaku supaya mendapatkan cintamu dengan amalan-amalan yang kau cintai. Allahumma inna as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wa amalan yuballighuni hubbak. Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli. Ya Allah, kami memohon kepadamu, utuhkan cintaku hanya kepadamu melebihi cintaku kepada keluargaku dan diriku sendiri. Hati-hati dengan cinta. Numere rasa cinta nage Allah. Jangan membesarkan rasa, tapi rasakan kebesarannya. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Karena saya harus kembali ke Bandung, ini ada acara lagi. Da kudu nage ayeuna teh jam 2 sampai jam 3 teh lain di Riyadus Sholihin. Abi teh kedahna panggih jeung Sandiaga Uno. Tapi memilih ka dieu naha, ka ditu mah teu wawuh, teu diondang jeung rek naon. Jadi ka dieu we lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.